شفعت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهد لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kurang sadayana sasarna muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kurang sadayana ku Allah dipaparinan nikmat sehat wal afiyah. Sehat hartosna, sehat dohiran, sehat anu dohir panginten angga hota badan urang teu ngaraos pamiti luhurna teu aya rieun teu aya nyeri waos teu aya nyeri cangkeng teu aya nyeri sampean dugi ka handap tanapi aya ayeuna nu nyeri. Ayah menjadi waos. Mudah-mudahan teu damang cing didamangkeun. Aya nu nyeri tapi teu getihan nyeri hate biasa sakit hati. Taurang mah nyuhunkeun ka Allah, ya Allah sehatkeun abdi da margi kasehatan teh geuning penting. Laras henteu da ibadah teh geuning lamun gering mah hoream keur sehat oge maksakeun. Laras henteu komo keur gering matak suhunkeun ka Allah urang hoyong dipaparinan kasehatan bari dikersakeun kersa ngalaksanakeun ibadahna. Naon margina? Margi teu sadayana jalmi anu sehat daek ibadah. Anu aya oge nu gering boga cita-cita lamun cager ibadah dibere we cager da loba ulin teu loba ka masjid teu loba pengajian tuh matak penta teh tongkadok sehat jeung istiqomah ibadahna ka Allah. Kadua aya bahasa afiat matak aya sehat wal afiat. Ya, sehat wal afiat ketika dibahasakeunana ari nu disebutkeun sehat mah teu aya panyawat dohiron teu aya panyawat anu dohir. Ari nu disebutkeun afiat naon? Ari nu disebutkeun afiat saur Rasul aya 5 perkara. Nu 5 perkara eta isina 5 perkara di dunia wa khamsatun fil akhirati jumlahna isina afiat sadayana mah aya 10 ngan tina anu 10 dibagi kana 2 bagian 5 di dunia 5 di akhirat isina afiat. Ulangi isina afiat sabariji Bu? 10. Nu 10 dibagi 2, 5 di dunya, 5 di akhirat. Tah lamun urang ayeuna ngobrol cing sehat wal afiat bakal apal isina atawa tanya ari afiat teh sabaraha isina. Lamun teu apaleun berarti teu ngaji poe ayeuna. Ha, apalkeun punya kayak bisa aya ujian poe Senin biasana mah. Fa amalati fi dunya wa hiya al ilmu. Naon ari se afiat di dunya nu 5 teh nya eta nu kahiji al ilmu nu kahiji ilmu. Upami ibu dipaparinan ilmu
eta teh ciri dibere afiat. Cing sehat afiat dibere ilmu. Ilmu naon? Ilmu dunia rek ilmu agama. Pokona mah asal ilmu anu manfaat, terutami ilmu agama, ilmu fikih, maka eta ibu-ibu nu hadir dina dinten ayeuna siang sonten ayeuna dipaparinan afiat. Da ibu-ibu lamun teh mah ibu-ibu ngaosna diserat tuluy diapalkeun geus ngaos, da kabeh bisa jadi ustadah ibu-ibu teh. Sebenarna mah kemah kali-kali pengen ngawurukna teh nya ibu-ibu we gantian. Da geus palinter. Sok pengajian di mana-mana dihadiran ku ibu-ibu. Ngan untung ibu-ibu parohoan. Jeung teu boga kawani pikeun nyampaikeun. Lamun ibu-ibu boga mental kawani pikeun nyampaikeun tuluy hasil ilmu diapalkeun atuh ustad kiai kasaraingan, Bu. Bu teu boga job. Ta eta bageurna Allah. Matak jelema ceuk bahasa Arab disebat ngage al-insan. Ingsu tina nasia artosna jelema sok pohoan nasia jadi nasi teh Bu paranti pohoan jadi sanggup teh paranti poho eta teh lobating ada harus sanggup sok pohoan tak tong lobating barang dahar kena sok pohoan naon sebabna heuh kan sebeuh beuteung tunuh hoream ngapalkeun itu nasi teh poho artina teh nya ceuk bahasa Arabna. Kadua wal ibadatu isina apiate nu kahiji ilmu nu kadua ibadah. Tah urang ayeuna hadir ka tempat ilmu, calik di tempat ilmu, itikaf di masjid, ngupingkeun ayeuna ngaos, gaduh pahala cepil, gaduh pahala soca. Kan ningali simkuring teh ibadah, Bu. Keur ngaji tapi lamun keur teu ngaji mah tong ditingali wae, bisi bogo. Tah lamun keur ngaji mah ustad, ustad anu sok ngaos di dieu tingali wajahna. Ngan ulah di luar ngaji mah. Komo ngajak ketemuan mah bahaya. Jadi tingali wajahna kiai, wajah ustad nu keur ngawuruk itu gaduh soca, gaduh pahala soca. Ngupingkeun cariosan tausiana gaduh pahala cepil. Nyandak pulpen gaduh pahala panangan. Nyandak buku, gaduh pahala ayeuna ieu disimpan kan buku teh biasa di dieu nya. Pahala naon eta mah pingping nya. Heuh geus keur ngajinana mah lamun teu aya nu kaharti ustad rangkeunana mah nya geus we tulis catetan hutang. Poe anu mayar listrik. Poe kemis mayar cai misalna. Pokona mah bawa buku lamun bisa mah. Pulpen tulis anu kahartos. Teu kaharti mah nyantong ge. Nya, nu kahartos tuliskeun. Gaduh pahala. Bujur dicalikeun, pahala bujur. Ta ibadah kabeh nilaina ibadah. Lengkahna ti bumina masing-masing kaya tempat, pahala sampean rekan ibadah kabeh. Ta eta teh afiat berarti ibu-ibu geus dibere afiat. Katilu warizqu minal halal. Rizki anu halal eta teh afiat. Kabeh jelema ku Allah dibere dahar bu salami manehanana hirup. Kabeh jelema ku Allah dipasihan nginum. Salami manehanana aya nyawaan. Ngan rizki eta aya tina ladang halal, aya tina ladang haram. Tah anu afiat mah dipasihan rizki nate tina ladang anu halal. Da maling ge bu dirizkian ku Allah. Maling misana duit 270 triliun misana. Eta teh rizki ti Allah hakikatna mah keur si eta ngan tina ladang anu haram. Ibu-ibu dirizkian sapoe penghasilan 2000, pengeluaran 20000. Misalnya akhirnya datang nginjem bank emok. Gara-gara penghasilan jeung pengeluaran tidak sesuai. Setruk ayeuna belanja jeung setruk ayeuna uang tidak sesuai akhirnya boga penyakit setruk. Eta teh teu sesuai setruk duit jeung setruk balanjana. Rizki kabeh dirizkian ngan aya nu halal aya nu tah urang mah nyuhunkeun ka Allah hayang dirizkian teh anu naon? Halal eta ciri afiat.
Matakbur rizki mah meningkatnya loba ku Allah dibarena bali halal. Daripada seetik haramnya. Kalau udah maling oke gening meningkatnya loba punya. Meningkatnya 270 hiji triliun daripada maling hayam di tenggelan. Nu 270 hiji triliun mah teh di tenggelan-tenggelan acan nya. Kan era hukum. Bil matoim wal balabis, mana rizki anu halal teh? Nu sok dituang jeung nu sok dianggo. Nu mawi para ibu sadayana upami ibu-ibu osok duha tara. Soknya terang doa duha. Terangnya aya kecap wa ingkana haroma patohirhu. Tayat teh artosna lamun seandainya rizki abdi teh haram sucikeun. Nahanu dianggo, nahanu sok dituang, nahanu bade dituang, nahanu bade dianggo. Eta teh sucikeun. Matak baju-baju urang nu diimah bisi teu halal, maka sucikeun. Kumaha cara nyucikeunana? Gaduh acuk 10 bikeun hiji. Nu hiji eta Gusti barokahna abdi sodaqoh acuk ieu hiji, nu salapan bilih aya tina ladang anu haram meserna sucikeun. Bersihkan, halalkan, biasa dikitukan. Dah orang kan terangnya, nah anu kurang dianggote halal atau hente, ngan minimal secara ilmu fikih, orang meser nate tina artos anu halal secara fikih, kenging orang usaha, ayanu masihan dipeserkan, pas meserna ijab kabul, nyanggakan artosna, ditampi barangna, cing manfaat dunia akhirat, cing barokah, dagangna cing payu, cek majual teh, artosnu dipeserkan, na cing kagentosan deui, tah eta mah alus, ya. Ijab kabul leuwih eta mah, ya. Ijab kabul mah sebenarnya cekap ya ge, nyanggakan artosna, ditampi naona barangna. Aya leuwihna cing barokah dagangna gorenganna cing digoreng ya gorengan ya sakal urang gorengan tak kitu para ibu sadayana lamun teh mah urang gaduh acuk supaya dihalalkeun sedekahkeun doakeun we minta doa ka jaman nu nampina teh bisi aya tuangan anu teu halal urang gaduh tuangan misalna 2 piring maka tong dituang sadayana kedah aya nu dituang ku batur. Acana berakun mikeun ayeuna sakeupeul nya urang boga ayam sedekah ayam yam sedekah ayam ayam halalkeun bisi ieu abdi bade barang tuang bisi aya anu naon nu haram tak kitu carana jadi ngahalalkeun anu bisi ayeuna aya nu haram mah geus we bu sedekah sedekahkeun we lamun kira-kira diragukeun hayang yakin jeung hayang pasti bersih nya kajaba eta mah rizkina tina ladang yakin haram eta mah lain sedekah di tobat eta mah contoh jalma maling yang geus yakin namana eta mah haram rizkina teh ngan ieu mah seandainya cek pikir oge halal ieu teh tapi urang hayang leuwih naon yakin anu dituang jeung nu dianggo ku urang teh halal maka niatan sedekahan si barang-barang teh gaduh piring 10 sedekahkeun hiji gaduh gelas 10 sudah kau kenihi, sendok 10 sudah kau kenihi, atau segitu bu dilaksanakan. Jadi lamun barang beli 10 sendok, salosin teh 12, maka 11 tu dipakai nama nuhiji sudah kau hantar. Kerudung gaduh 20 bu, kerudung gaduh 20 sudah kau kenihi, jerawan gaduh 30 sudah. Tak itu. Boga imah 5 sedekahkeun hiji. Ya. Boga budak 10 bikeun hiji. Kan salah kima tong dibikeun, Bu. Kamu hiji-hiji nama. Ya, sedekahkeun. Jadi carana supaya naon? Ngahalalkeun anu dianggo jeung dituang kurang. Supaya bisi aya hak batur anu aya dina di diri urang. Kunaon jelema sok kadang diuji kieu, Bu. Tiba-tiba ka rumah sakit bayaran kudu sekian juta. Sok aya kitu kan ya. Tiba-tiba kamusibahan kudu ayeuna berobat sekian juta. Eta teh sabenerna mah urang kudu introspeksi diri sadar. Bisi aya harta urang anu kapopohokeun, poho ngaluarkeun sedekahna tanapi zakat. Ayeuna ku Allah dicokot disakalikeun. Tah bisi kitu. Tah jaga-jaga eta supaya dijauhkeun urang tina musibah, maka ting cerdas urang ayeuna. Unggal poe kudu daek
barang bere. Aya istilah sodako subuh. Naon we anu dibikeun kurang ka batur? Supaya naon? Supaya halal jeung supaya dijaga diriksa urang tina musibah. Naon we anu dibikeun ama? Ibu-ibu rek kaluar ti imah aya pengamen aya nu menta ieu jajaluk hajan 2000 nunggeus gecetea geuning nya nunggeus warnana teh hampir luntur sodakohkeun bae abdi seja sodakoh. Kitu nya. Boga meumeun seueur sodakoh. Kitu nya. Komo bulabun sodakona ka santri ah geus mantap. Nya bungaheun santri mah dibere. Sim kuring loba berkat nya dus. Nah dusnya loba berkat ka sadak ka santri keun we. Keur mah moal kadahar di urang. Kitu mending dibikeun. Kitu nya. Wasobru nu kalima wasobru sobar ala syiddati. Sebenarnya kaiji ilmu, dua ibadah, tilu rizki anu, nu kaopat sobar. Itu berarti tenunutan ngetes sebenarnya mesin kuring. Nah, ibu-ibu teh. Berarti ngaji nanti diperhatikan halus. Mbak tunggu ameh tereh tamat. Luka opat sobar dina nalika diuji. Taeta teh ciri dibere afiah. Lamun urang ketika diuji langsung sobar, ciri dibere afiah. Asobru minal iman biman zilati rosi minal jasadi. Ari sobar teh tina sebahagian iman samartabat ejeng mastaka dina jasad. Bu lamun jelema teu aya sirahan. Kumaha? Aya meureun juri ge nya Bu nya. Oh, bahaya teh aya sirahan. Sieun lamun ayeuna awak teh aya sirahan atawa sirah hungkul. Akur sieun. Tah cenah sobar teh lamun dina iman mah diibaratkeun mastakana hiji jelema mah. Berarti lamun jelema teh sobar, saolah-olah eta jelema teh jelema tapi eueuh sirahan. Jadi jurik berarti. Atau berarti lamun disimpulkan lah kieu jelema anu teu sobar ketika dibere ujian ku Allah eta teh jurik. Oh, bisa nyimpulkeun ibu-ibu ge. Matatong jadi jurik urang teh Bu. Kudu jadi jelema cek Allah jeung cek papa da jelema. Kumaha carana? Sobar nalika diuji. Heuh ari sobar teh Bu, sobar. Sobar teh naon? Sobar. Ari sobar teh pahit membuat kita bahagia. Kapan bahagianya? Nya sobar saja. Jadi ari masalah sobar Bu kabeh jelema babari ngomongkeuna eujeung ah jalma anu sok ngomongkeun sobar oge jeung nita sobar pas diujina mah belum tentu sobar. Contoh sim kuring ayeuna cing ibu cing sim kuring Bu cing salobarnya cing balageurnya gitu kan. Dak we sim kuring diuji. Kadang mah poho sim kuring nu titah sobar. Kitu nya. Kadang murang mareng, pang murang marengna. Jadi tetap sobar eta teh memang susah kitu nya pelaksanaanana mah. Jeung kudu aya nu ngingetan ka urang. Matak sok sanajan kiai ajengan ketika diuji, sunah urang ngobrolkeun walaupun ka kiai sok sanajan asal seun sul adab ye, ah teu naon. Da keur kapoekan mah di sana king sobarnya Pak Ustaz. Ya, teu naon. Da kadang si ustaz eta nu sok ngomong naon oge sobar poho ketika diuji mah. Komo urang beurenya mun sok poho wae jeung sok pohoan. Komo kana mayar hutang, ha tah sok poho pisan. Ya. Ari keur nginyeum darah tinggi, semangat ari keur mayar lemah jantung. Paham Pak Ibu sadayana teu? Jadi kahiji ilmu, kadua ibadah, katilu rizki, kaopat sobar dina nalika diuji isina afiat anu di mana ieu? Di dunia. Nu kalima wa syukru ala ni'mati. Tapi mas ragamnya syukur nalika kengeng nikmat. Jadi sobar jeung syukur mah emang mah eta mah kudu bergandengan Bu. Sabab kieu Bu. Lamun urang diuji sok ayam dibere kabungah kitu. Lamun urang dibere bunga
sok aya ujianana. Meureun lamun di jalan teh mah, lamun urang nanya sok aya mudun. Lamun aya mudun pasti bakal aya naon? Kitu we hirup mah. Salami hirup bakal kitu. Matak lamun anu hadir di tempat keur sarat di ibu sarat di henteu. Oh berarti siap-siap tangke bakal dibare ka bunga. Lamun keur bunga bakal dibare kased. Kasedina mah naon we? Kasedina mah. Matak ulah poho teh kitu, ulah poho teh. Jadi lamun keur bunga cing inget urang kumaha keur susah. Lamun keur susah cing inget teh urang oge bakal bunga kitu. Da lolobana mah urang teh bunga. Nya. Ci urang loba cerik loba seuri. Hah? Loba ceriknya? Loba seuri. Lamun loba cerik mah loba hutang biasana mah. Pas ditagih teu bisa mayar cerik. Aya lagi ti belah kenca, cerik katuhu, cerik kikidul, cerik ciweta. Ci da sabenerna mah lolobana dina per hari urang teh teu loba cerik loba seuri sabenerna mah. Cerik mah ketika kali-kali eta mah sedih mah nya sedih mah kali-kali leres teu da buktina mah urang teh teu sedih salawasna da sedih mah meureun lamun aya anu maot aya karuas ka diuji eta sok aya sedih tis cilolobana sedih teu teu kan leres teu berarti lolobana urang teh bunga urang lolobana loba duit boga duit lolobana teu boga duit. Biasa anak-anak mah lolobana teu boga duit. Berarti lolobana loba duit. Maksudna boga duit, loba di dinya teh isi namanya, lain berarti loba seueur. Soalna kieu buktina. Aduh, manawi cenah supaya silaturahim tidak putus, pinjam 100. Biasa anak-anak mah sekali-kali nginjam teh nya. Tara unggal poe kan. Berarti kagalibanana jelema teh lolobanana mah dirizkian ngan kali-kali eta jelema teh keur teboga we matak aya nginyem. Berarti urang mah teh sok kufur nikmat leres teu. Loba gering loba sehat. Tuhan ngaku nya. Da gering mah kali-kali. Eta oge kali galibanana mah tilu poe kan cager gitu kan. Kajaba geringna nu parah nu benten panyawat. Imusana lieut atawa nepi puyeung mah eta teh tara leuwih tina 3 dina atawa samingon. Ari sehat sabaraha hari? Bisa mang taun-taun sehat mah nya. Gering mah bisa teh tina sataun teh bisa sakali kadang. Berarti urang teh loba dibere nikmat, berarti kudu loba syukuran daripada diuji. Atak bahasa sobar itu kali-kali sebenarnya. Lamun bahasa syukur setiap hari harus disyukuri nikmat anu dibikin kusaha ku Allah kasaha ka urang. Nu kumaha disyukur teh minimal nutkul lilisan. Ucapkeun ku lisan alhamdulillah, alhamdulillah. Matak geus subuh maca alhamdulillah 100 kali. Sore-sore ayeuna maca alhamdulillah 100 kali. Jadi setiap subuh jeung setiap sore ulah kurang tina 100 kali ngucapkeun alhamdulillah syukuran kunaon ku lisan. Kadua wa iqrarul qalbi ngaku ku hate Gusti abdi alhamdulillah ceuk hate urang teh tiap dinten dipaparinan nikmat ngarenghap nikmat ngiceup nikmat nyarios nikmat ngeupat nikmat ngalengkah nikmat mikir nikmat nguting sora naon tongeret tuh eta teh nikmat nya alhamdulillah. Jadi cek lisan alhamdulillah cek hati oge alhamdulillah bahkan ketika aya jelema nu bageur ka urang langsung alhamdulillah aya jelema teh mere ceu abdi loba ting duit yeuh mere duit lah 10 juta yeuh beakeun nya lamun teu beak we ayeuna moal dibere diisukan. Cek urang teh langsung alhamdulillah hakikatna rezeki ti Gusti Allah. Tah kitu. Lamun aya nu bageur mere ka saha ka urang atawa nulungan ka urang, kembalikeun sabab hakikatna ti Gusti Allah eta rezeki teh. Tos, Bu, mun sore teh. Dewi kata Bu sabaraha? Oh, tabu 5. Siji deui berarti nya. Jadi isina afiat teh di dunia sabareji? Nah aja simpulnya diulang-ulang ame apal. Me ayaun balik.
Jadi tanda kusalah kita meap bisa ngajawab. Munang naon cina ngaji teh? Ah, munang seri, we salah. Nges cina isukan waktu ngaji di bisik itu. Aik itu mambarin ayah apa kan? Kang, tah balik ke imate. Nah lain berarti orang menggurui kasalaki. Isi nak apiat kan ayah 10. 5 di dunia, 5 di akhirat. Cekurang teh. Nah ditulis ku abdi ya. Isi nak 5 di dunia hiji ilmu. Akan kudu pinter buka ilmu. Asal kasalaki gitu. Entong, lain kudu. Ya mah contoh goreng. Ngan paling ngabejakeun pilih akan periyoge ilmu anu hasil abdi hiji isina afiat di dunia teh ilmu, dua ibadah, tilu rezeki anu halal, opat sabar dina nalika diuji, kalima syukuran dina nalika kengeng naon? Lima. Apal Bu, apal? Apalkeun? Ya. Dengan payun ujian. Mun bisa ngajawab mah naik kelas. Kedua, lima di akhirat. Namanya di dunia limanya. Ayeuna lima di mana? Di akhirat. Mana anu lima di akhirat teh? Wa amma fil akhirati fa innahu ya'ti malakul mauti birrahmati wal lutfi. Lima di akhirat mah nu kahiji bakal datang malaikat malakal maut tegasna malaikat saha? Azrail. Pada apalnya aku kasih penjawab-jawab. Malaikat malakal maut atanapi malaikat Azrail bakal nyabut nyawa nate birrohmati waluti kalawannya ajeng welas asih ketika ulang dicabut ruh. Jadi nu kenging apiat mah jelema ketika mautna tegasna sakaratul mautna dicabut ku malaikat saha? Azrail atanapi malaikat malakal maut dengan kasih sayang dengan nyaa dengan welas asih malaikat Azrail tegasna moal nyeri. Hayang bu ketika maut teu nyeri dicabut nyawa hayang. Tong ayeuna nya teu ngaji eunang maut ayeuna. Riwa keikan ngaji anu maut. Jadi dicabut roh nate naon teu ngarasa nyeri sabab cenah bu nyerina ceuk dina kitab sulam taufiknya. Nyerina sakaratul maut pikeun jalma nu doraka diibaratkeun di kade ku 100 pedang. Nyeri atanapi di nyabutna cucuk sapertikeun cucuk naon salah keuninya diasupkeun kana bujur betot cenah bool kitu kan. Nyeri atanapi cenah naon disisit hirup-hirup turu dibanjur ku cai uyah. Nyeri nana teh ibarat-ibaratna nya. Eta teh pikeun jalma kafir jeung jalma doraka. Anapun arifikan para nabi, para rasul, para wali, para ulama, para jami-jami sholihin, jami sholema, mua nyeri. Jeung di antawisna anu mua nyeri teh jelema anu kengeng afiat di akhirat. Nyata ketika dicabut ruhna mua ngarasa naon. Nyeri tegasna malaikat malakal maut oge nyabut hati lemah lembut, launa. Da kakasih Allah cenah ieu jalmi teh. Matak tong aneh kakasih Allah mah maut teh langsung tiba-tiba. Itu nya dengan seketika. Teripu, tulilah sakarat nate. Kan ayah istilah jaman nu keur sakarat, gitu kan? Jaman nu sakarat diharewasan kan sok we rek maot mah abdi ikhlas jeung ridho lillahi taala. Kan bae tong mikiran sawah, tong mikiran imah, tong mikiran mobil deui, kana batur. Tong dipikiran di Kang Yos, bagian abdi we eta mah kan bisa jadi nu keur sakarat oge morejat deui. Ah moal jadi maot aja. Geuning maneh rek nyokot harta teh. Itu. Kadua isina afiat di akhirat teh la yuro la yurawi uhu munkarun wa nakirun fi qabrin. Malaikat munkar nakir moal pikasieuneun ketika nanya di jero kubur. Naon cenah Bu? Malaikat munkar nakir moal pikasieuneun ketika naros di jero kubur pikeun jelema anu kenging afiat. Heuh kan ibu-ibu teh bakal naon? Maot. Geus maot diasupkeun ka jero kubur. Geus di jero kubur ketika jelema geus ngalengkah 7 kali. Cenah, nu jalma nu terakhir. Kan urang teh dianterkeun hungkulna, ku salaki urang teh dianterkeun,
urang teh ka mana kaluhureun kuburan di ruang ku salaki urang teh didedet-dedet bakan tanahna ge tibaheula cenah yang pamajikan maot teh kuring teh hayang kawin jeung mantan. Ah ibu-ibu teh bakal kitu salaki nu teu bener mah nya anyar sae pamajikan maot teh geus mikiran naon kawin deui langsung na WA mantana bahkan na WA babaturan ibu-ibu babaturan pengajian. Itu tah salaki urang geus balik ti jeur ti mana ti kuluhureun kuburan geus tujuh lengkah atawa sawai jelema nu terakhir geus tujuh lengkah bahkan ngupingeun urang ge bakal nguping nya lengkahan nu di luhur laleumpang teh beres tujuh kali tujuh lengkah maka datang ti dinya dua malaikat munkar jeung nakir. Ya ame sadar maot bunya aya film anyar ayeuna teh Bu nya siksa kubur judulna teh sutradarana Joko Anwar nya pemainna si Reza Hardian. Apal wae cenah heuh eceuk imahnya eceuk jadi judul siksa kubur jadi ketika makhluk dia lewat leumpang ceuk dina keterangan kitab di dina kitab Daku Ikul Ahbar ditanya bahkan mayit teh didiukeun. Mayit teh didiukeun Bu ku malaikat teh. Ketika didiukeun ditanya, "Marabbuka wa ma nabi yuka?" Itu kan ditanya urang teh, "Wa ma kiblatuka wa ma imamuka wa ma ikhwanuka?" Bakal ditanya urang teh. Itu sanuna rosna dua malaikat munkar nakir. Ngan dua malaikat eta datangna aya nu pikaresepeun aya nu pikaseremeun matak ceuk dina kitab Jauhar Tauhid anu pikaresepeun mah sanes munkar nakir namina teh saha cing basyar wa mubasyir namina teh munkar nakir mah pikeun jalma kafir jadi bakat ku serem Bu panonana geus sagede kastrol lamun ngahebos kaluar seuneu jiga naga. Orang ini ngehebos sok baunya. Bakat ku pika siulun, pika sebelun. Itunya, pikeun jalma kafir. Tapi pikeun jalma anu mukmin, anu kenging afiat mah, justru nembongan anak teh. Diibaratkan jalmi anu kaset atana pinu gelis, pika resepen ditinggalin anak teh. Naros nanake sopan. Pikeun jalma anu kenging naon. Afiat. Nukatilu. Pikeun jalmi anu kenging naon afiat anu isina di mana di akhirat nya eta nu katilu mah yakunu aminan fi fazil akbar bakal salamat dina nalika engke dipoe kiamat. Muak merasa kaget. Naon cenah Bu? Bakal salamet tegesna moal sieun dina waktu kaget anu gede tegesna dipoe naon? Dipoe kiamat. Kan ketika urang dihudangkeun teh Bu, ke dihudangkeun pikeun yakin sabab aya jalmi anu teu yakin. Bahwa geus maot teh aya di kahirupan, aya nu teu yakin. Seperti orang naon? Hindu, orang India, kap Hindunya. Matak maot teh sok dikumaha? Dibakar, diduruk. Osok ibu nonton film India. Shahrul Khan, osok tara. Apa Shahrul Khan? Salman Khan apa? Amir Khan apa? Wah, ngetes ibu-ibu emangnya. Terus si Kajol apa Rani Mukherjee apa tuh Preti Sinta apa tuh Deepika Padukone apa wah harapa ya. Ajay Devgan Sunil Shetty Sanjay Dutt Tuan Takur apa sing kuring keur leutik sok nonton India. Lebih kakeun geus gede ge katuluykeun teh eta ciri ilmu manfaat. Jadi ciri ilmu manfaat teh keur leutikna
nampak naon ngaji eta keung sinina ge tuluy eta kitu ngamalkeun eta. Tah di India mah maot teh diduruk sabab ngayakinkeun geus maot mah naon. Maot wae cenah. Aris urang mah sebagai umat Islam kade teu kenging gaduh kayakinan nu sapertoskeun kitu. Sabab urang teh aya istilah maot mah sakali hirup mah dua kali. Maot mah sakali bu hirup dua kali. Nah make hirup dua kali. Pertama urang teh hirup di alam ruh, teh acan dijelekeun ka alam dunya itu geus hirup urang teh. Mata urang teh bu walaupun ibu-ibu jeung abdi name kenal, name penak ayeuna, name penak misalna name kenal ayeuna name terang. Ruhna nama urang teh geus parangi. Jadi ruh ibu-ibu jeung ruh simkuring atawa napi nu ada di tempat sadayana geus papada pangih teh di alam sana mah. Urang ngariung ayeuna teh ruhna nama tuluy we ka alam dunya diasupkeun kana jasad, pangih we jeung jasad-jasadna. Jadi yakinkeun bu, lamun urang pangih jasad ayeuna di dunya, ruh urang ge di akhirat pangih. Matak usahakeun kudu daek pangih jeung ulama jeung kiai teh bu. Ciri eta teh ruhna da ge pangih di akhirat. Engke ge geus maot dipangihkeun deui di akhirat teh. Jeung jami-jami anu saleh teh, matak kudu daek datang ngaji teh kitu. Kan anu ngaraji ieu teh meureun jami-jami anu saleh bunya. Lain kudu didakwahan anu saleh mah sabenerna mah. Ya geus saroleh ieu. Tah, nu kudu disaleha nu dawan mah nu tara daek naon. Ngaji teh eta teh perlu diajak. Bu hayu pengajian. Bu hayu pengajian. Bu hayu pengajian tapi kan panas ceulinana teh diajak ku urang teh. Ya, akhirna pas ka 10 kalina, nya hayu atulah. Kitu kan. Berhasil dakwah ibu-ibu. Da kawajiban dakwah mah kupikeun sararea. Saha wae nu ngajak? Nya, itu dakwah cirina. Ngan nyampaikeun ilmu kudu ahlina. Kartos teu? Dakwah mah ngajak mah ka sararea. Ibu-ibu wajib dakwah ka anak, ka incu, ka dulur, ka tatangga, ka baraya. Dakwah ngajak, ngajak ngaji. Ngan kade urah nyampaikeun ilmu, lamun teu apal ilmuna, lamun teu apal kitabna. Sebab nyampaikan ilmu lain ku ahlina itu celaka. Da ayeuna mah gampang bu, lamun urang hayang jadi naon? Ustad gampang. Nya asa bisa ngomong teu mah santren oge bisa disebut naon? Ustad. Leres teu? Teu kudu mah santren heula, simkuring mah kudu mah santren heula, 12 tahun mah santren teh. Nya, mata kudu ku ahlina ketika nyampaikan ilmu mah tetap matak naroskeun hukum ka kira-kira jalmi anu apal karena ilmu kitab, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu kias, ijma, jeung ilmu arud, jeung ilmu maani, bayan, bade, ilmu sorok, nahu. Jadi kudu naroskeun ka ahlina. Sabab lamun sanes ka ahlina itu dolun mudilun bakal sasar tur nyasarkeun. Kartos teu? Naon cenah nomor katilu? Bakal selamat di poe kiamat tina kaget nya. Jadi di poe kiamat urang moal ngarasa kaget tegasna bakal disyafaatan pikeun jalma anu kengeng afiat di mana di akhirat nu kaopat tumha sayatuhu wa tuqbalu hasanatuhu nu kengeng afiat di akhirat nu kaopat bakal dihapus, dilebur, tegesna dihampura ka awonanana jeung ditarima amal saena. Naon cenah Bu? Dihapus, dihampura ka awonanana jeung bakal ditarima kasa hoyong teu Bu dihampura dosa. Seur teu dosa urang. Cung nu gaduh dosa. Cung nu teu gaduh. Cung anu gaduhna salit. Cung nu gaduhna seueur. Eta teu ngaracung teh jelema kumaha? Boga dosa gede teu sanajan. Teu boga dosa teu teu ngarumasakeun. Jadi dihampura dosa, kalusan ditarima pangeunah-ngeunah jelema Bu. Dari masalah dosa mah tong boroning ibu-ibu sim kuring nu gede nu ngomongna, boa-boa panggedena dosana teh. Sebab panglobana ngomong biasana panglobana salah cenah kitu. Ayeuna lamun geus loba salah, itu loba dosana kitu. Matak ibu-ibu usahakeun ulah barawel teuing. Bisi loba salahna dina omonganna sacukupna we ka salaki teh kitu nya. Segera diomongkeun. Nah nya
kelas agak diomongkan. Kamu itu pasti-pasti. Ya. Sapenting nanawe. Kaawonan diampura. Kalusan diterima itu paling nikmat. Matak introspeksi ibu. Urang teh aya nu kieu kan ibu-ibunya di Cimanggung ka Simkuring Pak Ustad. Abdi teh cenah ngaji, mangrajin. Salat rajin, duha tahajud rajin, maca Quran teh bahkan tara kurang tina sapoe teh sajus teh. Shalawat dikieu mah dilaksanakeun. Tapi geuni anger we kieu kahirupan teh. Tah, kade, bisi amal urang dilakukeun kurang teh hiji lain karena Allah, kaduana teu ditarima. Teh eta nu dipikapaurkeun teh hartos teh. Atana pikir, Pak Ustad abdi teh cenah sok ngaji tapi hate teh rudet we anger teu tenang kancet para kiai Pak Ustad teh. Lamun daek ngaji sok tenang hate, jiwa sok tenang, bahkan masalah naon ge sok beres. Hati-hati introspeksi diri, bisi teu ikhlas, eujeung bisi teu ditarima amal urang teh. Matak pentah ku urang ka Gusti Allah, ya Allah amal abdi tarima. Ngaji abdi ayeuna tarima. Buah-buah ngaji nu ayeuna anu jadi wasilah karena kenging ridho Allah gitu. Artos deh. Atau tapi balik ngaji teh misalnya orang di jalan ayam batu dikagigirkan. Buah-buah eta. Anu matak menang ridho na Allah teh gitu. Atau tapi ayana orang keur ngaji. Gigiran orang nunutan. Digugahkan karena Allah karunya siya sare. Lain kadi kekepan. Lain. Kudangkan karunya. Bisa itu menang ilmu pas balik ngaji. Tah buah-buah gara-gara ngelingan seta jalma urang meunang ridho Allah teh. Kartos teh. Mata kabeh niatan jalan jadikeun jalan tawasul, kagiatan anu dilakukeun urang hayang ridho Allah. Itu aya pakaian salaki ayeuna kusut istri ka Gusti hayang ridho Allah. Aya cuciana cuci kurang, kodokan heula pesakna sok aya bonus biasana. Gusti abdi hayang ridho Allah. Sebab lamun dicuci jadi pencucian uang enak. Itu aya gerohana numpuk ge geroh. Gusti abdi hayang ridho Allah. Jadi kabeh niatan hayang ridho Allah. Bakal jalma nu kitu bakal diterima amal ibadahna dihampura naona dosana jeung ciri jelema kenging afian. Ngaji urang hayang ridho Allah geus puguh komo ngaji mah. Cacak kegiatan di imah oge masak, gegeros, sasapu, nyuci piring, ngepel, ngahuapan budak, nyusuan bapakna, ngahuapan bapakna. Eta ge diniatan hayang ridho Gusti Allah. Katos teu. Tah, pak nu penting mah manah, Bu. Ibu-ibu sedekah ayeuna duit 1000 nu gecet anu abuna teh geus leungit warna abuna teh, tapi hayang ridho Allah. Allah bisa ngaridoan ku syariat duit 2000. Jelema keur hidup di alam dunia anak pedit. Pernah barang mere, tapi pernah mere roti jeung sapu tangan dina kitab tertulis dina kitab Uspuria. Pas di akhirat manehanna erek disiksa di halangan buku roti sapotong jeung sapu tangan sapotong. Jadi roti jeung sapu tangan teh disodakokeun pernah sodakoh pada sakitu tapi meunang ridho Allah dijaga tina siksa neraka Allah. Cacat jelema nu pangpeditna eta teh bari nu dibikeun lagi naon roti jeung sapu tangan. Komo ibu-ibu mah meureunnya kamari THR ibu-ibu ngabagi sabara juta, sabara miliar, sabara karung lamun beas. Tuh. Matak usahakeun bu hayang ridho Allah we. Cacak roti sapotong, sapu tangan meunang ridho Allah mah dijaga tina seuneu neraka. Matak bersyukur pisan urang dikersakeun ku Allah gaduh rezeki ageung bari daek sedekah. Daik sadako itu bakal nyelamatkan tina api neraka. Tapi di niatan cek tadi Gusti abdi hayang ridho walaupun 2000 ngecek malaikat teh maneh mah cenah 2000 hayang ridho Allah. Eh malaikat teh kitu Allah mah rohman roh jawab deui kurang malaikat teh Allah mah rohman roh rohi malaikat. Oh nya cenah kitu mah itu cek malaikat teh kalima jalmi anu kenging afiat teh nyaeta nu di akhirat ya murru ala siroti kalbarkilami payadkulu aljannata fissalama bakal ngalewat dina sirot sepertikeun kilat bahkan asup ka surga dina kaayaan salamat. Naon cenah bakal ngalewat dina sirot seperti kilat bahkan asup ka mana ka surga bari
salamat nu kaing afiat teh ari nu hadir dia tempat termasuk simkuring bu bakal ngalaman ngalewat sirat kade lain siratul mustaqim sebenarnya namanya bahasa Arab tapi sirat we ari jembatan sirat di akhirat mah sabab siratul mustaqim agama Islam lamun sirat ta sirat jembatan ke di akhirat di handap neraka aya jembatan sirat menuju ka mana ka surga. Sering urang ngupingkeun nya ti para tausiah, para kiai, para ustaz guru urang sadayana. Sirote cenah leuwih seukeut daripada pedang, leuwih leutik daripada buuk anu dibagi 7 ka 7, kitu kan? Leres teu? Eta teh pikeun sah, pikeun kafir jeung nu doraka. Ari pikeun jama mukmin anu saleh mah komo para rasul, para nabi mah nya badag we biasa gede, jalan gede bahkan cepat. Nah, sakilat. Aya nu numpak aya nu kilat seperti kilat aya nu numpak domba aya nu numpak sapi matak ayeuna usahakeun kurban bu nya kurban sapi atawa dom tereh lebaran di urang teh nya hok malu leuwih baju di teh ayeuna sok kurban niatan ti ayeuna bulan haji tereh sabulanan deui nya langkung kirak nya langkung sabulan lah nya aya nu tos bulan hapit ya tah batur mah marung ka haji urang mah kurban di dieu. Kurban perasaan we cenah abdi mah pausan. Kurban domba teu butuh perasaan, makir miskin mah hayang dibagi naon? Domba atawa sapi sok nabung ti ayeuna sapoe 1 juta we. Insyaallah kengeng lah nya. Sabulanan sapoe 1 juta berarti sabulan sekitar 30 juta buka beli sapi. Nya, sok ngarabung ti ayeuna teh isukan lah nabungnya. Sapoe 1 juta sapoe. Aya anu numpak masjid. Melewati ketika dina sirat teh nya aya istilah numpak masjidnya teh aya jelema anu tuk ngabangun masjid aya jelema anu sodakoh ka masjid aya ngabangun teu sodakoh henteu tapi eta jalmi teh rajin ka masjid bebersih di masjid pengajian di masjid sami eta ge bakal numpak masjid mata tempat-tempat anu calikan ku ibu-ibu cing jadi saksi si karpet si keramik si lampu si sagala rupa anu di masjid teh urang teh cing numpak ieu masjid. Acana abdi mah pausad pengajian di masjidna loba aya masjid aya 10 masjidna misalna kira-kira abdi pausad numpak masjid mananya sugan ibu nanti hayang nu mana we da bakal nalawaran tiap masjid teh nganu pasti mah sah di mana urang ikhlas ngaji di eta masjid maka masjid eta nu bakal ditumpakan kurang biasa nama gitu itu saurna keterangan gitu seperti kan Abu Bakar Siddiq bu kengeng pintu surga nanti seueur kan Abu Bakar pan pikeun surga teh aya babu duha, aya lawang duha, surga teh nya pintuna teh aya babu royan pikeun puasa, aya babu salat, loba kitu kan. Tapi Abu Bakar Siddiq mah kabeh bisa rajin sedekah, rajin puasa, rajin salat, rajin oh sagala. Ci Abu Bakar Siddiq pintu mana cenah aya nu naroskeun sahabat kitu. Maka kumaha kersana Abu Bakar we? Bebas, bebas pulsa Bu. Enak teh lamun kitu. Bakat tu loba lawangna ah cik urang teh hayang lawang ieu heuna Abu Bakar mah ibadahna kabeh dilakukeun puasana hade salatna hade zakatna hade sedekahna hade silaturahimna hade ah urang ge kudu kitu atuh minimal salah sahijina urang teh jelema pedit korek atuh cing rajin ngaji nya urang teh ayeuna kudu ngaji atuh sedekah cing loba urang teh ngaji henteu sedekah henteu silaturahim henteu atuh kasalaki cing alus. Gitu, kartos teu. Urang teh kasalaki goreng atana pi ngaji jarang, atuh penting tahajud barang puasa. Kartos teu. Jadi kudu aya amal nu diunggulkeun ku urang. Ieu mah ngaji tara, sedekah pedit, kasalaki ayeuna jemedut, jemet samutut, ngalawan, nyarekan, molototan. Salaki teh dirongsen teh gambar pamajikan, misalnya. Silaturahim tara jeung dulur jeung tetangga teu akur pasea wae. Itu kan anak ayeuna balamur kalakuan teu daek ibadah muka aurat salat tara puasa henteu heunaon baweuna tuh kitu mah geus sik maot nu kitu mah Bu ngahareun anak alam dunya hartos teh mata kudu aya salah sahijina ieu naon nu diunggulkeun itu lamun urang teu husu dina ngaji atuh ah kemah penting tahajud suka dina tahajud husu teu tahajud teu husu dina tahajud atuh dina qobla subuh. Terus husus dina qobla subuh atau dina maca Quran dina salat subuhna atau nabi dina maca salawatna dina dikirna atau dina pengajianna jadi kudu aya kartos teh
Ah, nya atos lah atos tahartos babunya. Silieur. Pokona nama di akhirat aya sama hiji. Di akhirat aya lima. Hiji naon nu lima teh? Hafalkeun heula. Ah, kawin haruskeun kana nuliskeun. Nu teu nuliskeun mah pasti bakal lieur. Pokona haruskeun ka nuliskeun aya nu nuliskeun katinggal ku sim kuring. Sok, bejaan kana nuliskeun, fotokopi, setat kitu nya. Engke bisi aya pengetesan bade wisuda. Nah, tosnya senarus punya. Tos jam 5, mudah-mudahan manfaat. Kuah leuwih nya. Kuah bonus leuwih malah diskon. Nya hampir.